Rasulullah lahir tos disempitan, Rasulullah lahir tos disipatan, Rasulullah lahir tos ditetet tali ari-arina, Rasulullah lahir teu nyana kokotor, Rasulullah lahir nyanak sesengitan. Hari ibu ngalahirkeun seungit bau. Sapoe sabuting ngahejeun segala bijir budak can nolol-nolol acan sirahna medut geus teu eureun-eureun. Salakina miluman tuan ngahejeun pamajikanana atuh si kuning jago berenang milu bijil. Tungtungna nyebar bau di mana-mana. Aya pengikut Nabi sahabat Nabi anu dasar hukumna teh cukup dua, Quran jeung hadis wungkul. Eta nu kitu organisasi wadahna, imahna, bentengna persis. Aya pengikut Nabi sahabat Nabi anu dasar hukumna tilu, hiji Quran, dua hadis, tilu ijtihad. Di jerona make ijma tapi ijma sahabat. Eta nu kitu wadahna organisasi bentengna adalah Muhammadiyah. Aya pengikut Nabi sahabat Nabi anu dasarna hukumna opat, hiji Quran, dua hadis, tilu ijma, opat qiyas. Eta nu kitu bentengna wadahna organisasina adalah Nahdlatul Ulama. Kade jaga duduluran ulah gara-gara sepele, jika gara-gara warisan minjem duit atau sajabana kadulur jadi batur dumeh teu mere. Dulur tetap dulur, batur kudu jadi dulur. Tapi namun goyang dompret, penyanyina awewe, bajuna merecat, calanana merecat, kaciri cenewok, sagade mangkok, tuluy abrug-abrugan. Cek si Yahudi aing dek nyiptakeun hiburan nu digemari ku kaum muda dan mudi. Sabab ketika pemuda-pemudi hancur, masa depan agama orang bakal hancur. Tak jadi pemuda teh kudu cekatan. Pemuda azan siap, pemuda qomat siap, kerja bakti siap, nguburkeun nu maot siap, maneh dikuburkeun ke heula. Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi akrama Muhammadan bimu'jizatih. Wassalatu wassalamu ala rasulih wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi bi'idhnihi wa sirajan munira. Wa qala aydan fi ayatin ukhra, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala aydan ma min syai'in fil mizani athqalu min husnil khuluq. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina
Muhammad. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para ajengan, para kasepuhan, para tokoh nu caket anu tebihna sepuh kalih anomna, wabil khusus para kiai anu linggih di palih desa Sesepan leres Kecamatan Karangwareng, wa khususil khusus pangresa kiai selaku sahibul bait anu kusim kuring sangat dimuliakeun. Mudah-mudahan para ajengan, para kesepuhan sadaya paranjang yuswana bari barokah, seueur rezekina nu halal barokah, putra putrina sholih sholihah, ilmuna tambih manfaat, perjuanganana disarengan ku pertolongan Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Pengurus Nahdlatul Ulama kauninga di jajaran PWNU Jawa Barat, oge pengurus PCNU Kabupaten Cirebon, pengurus MWCNU di Kecamatan Karangwareng, Tekakantun Muslimat Fatayat Ansor Ibnu IPPNU beserta Banser anu sadayana kusim kuring sangat dimuliakeun. Mudah-mudahan aranjeun sadaya selaku pejuang ditangtayungan ku Allah subhanahu wa ta'ala sukses perjuanganana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak Camat atanapi anu ngawakilanana, Bapak Kuwu desa Sesepan, kali para RW para RT setempat, aranjeuna selaku pemimpin urang anu ngalaksanakeun tugas program negara. Mudah-mudahan dina ngalaksanakeun tugasna di paparinan kamampuhan Allah ngawidian kana sadaya pergerakanana sehingga ngalahirkeun kamaslahatan kamanfaatan kanggo rakyat kanggo umat dunya oge akhirat. Amin ya rabbal alamin. Sadaya jamaah warga Sesepan oge warga Karangwareng bahkan ti tempat anu sanes utamina peserta khitanan masal anu alhamdulillah wa syukru ala ni'matillah di ieu wilayah luar biasa kepedulian terhadap umat, terutami kaum du'afa, kayatim piatu. Mudah-mudahan perjuangan eta kapetik hasilna ka alam buahna ageng manfaatna ngalahirkeun kader-kader NU anu berguna kanggo diri kulawarga masyarakat bangsa sareng nagara. Amin Allahumma amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, daramang sadayana sawios abdi ngajina bari ngadeg sawios kahartos abdi nyarita ku bahasa Sunda henteu kahartos, namun ku bahasa Jawa kahartos henteu, bahasa Indonesia siap. Pokoknya lamun teu paham boleh protes. Hari ini adalah dunia yang sangat dibutuhkan protes. Karena apa? Karena banyak kebijakan-kebijakan yang tidak menguntungkan orang banyak. Betul apa betul? Sehingga jika masyarakat ditindas diam saja, itu akan menjadikan hancurna negara, ruksakna agama. Tapi protesna urang mah lain dek ngajatuhkeun, lain didasaran ku hasud dengki atawa ngewa. Urang mah adalah protes atawa ngeritik keur ngabangun babarengan supaya Jawa Barat istimewa, Cirebon hebat, Indonesia hebat. Hoyong gitu, hoyong istimewa, hoyong hebat, hoyong maju. Indonesia negara besar keempat setelah Cina, India, Amerika, lalu Indonesia. Indonesia negara kaya
di dunia, bukan hanya di Asia. Sebab Indonesia mas segala boga, laut aya, pertanian di mana-mana, pertambangan segala aya batu bara, aya nikel, aya timah, aya perak, aya emas, palladium, rhodium, segala aya. Lamun eta digali tuluy dibangun, teu dikorupsi weh ku para pemimpin anu ukur ngaku sebagai pemimpin tapi tidak memikirkan rakyat, maka Indonesia yakin bakal jadi negara maju, negara kuat, rakyatna sejahtera. Royong ibu bapak, sejahtera Indonesia. Indonesia nggak bisa terbangun, Indonesia nggak akan bisa hebat siapapun presidennya, siapapun gubernurnya untuk di Jawa Barat, siapapun bupatinya untuk di Cirebon atau wali kotanya, jika dalam pembangunan tidak menghargai para pejuang, para leluhur, para pahlawan yang dahulu sudah berjuang mengorbankan harta, tenaga, bahkan nyawa. Sering saya sampaikan, siapapun pemimpin yang memimpin negara tercinta Indonesia, jika tidak mengindahkan harapan dan keinginan leluhur para pahlawan, maka jangan harap kehebatanmu, kecerdasanmu, kepintaranmu adalah akan bisa mengantarkan Indonesia menjadi negara hebat. Saya sering mengutip apa yang disampaikan oleh Imam Malik, la yasluhu amru hadhil ummah illa bima saluha bihi awailuha. Moal bisa jaya, moal bisa nganterkeun kejayaan kepada keinginan harapan masyarakat rakyat banyak untuk Indonesia, jika para pejuang hari ini dalam memperjuangkan bangsa dan negara tidak mau mengindahkan dan melanjutkan harapan keinginan leluhur kita. Apa maunya leluhur kita? Indonesia dijadikan negara baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, makmur dalam keadilan, adil dalam kemakmuran, masyarakat sejahtera, bari kengeng ridhona Gusti Allah. Ibu, Indonesia beunghar geus dirasakeun ku urang kabeungharan kekayaanana encan. Setiap 17 Agustus ibu-ibu bapak-bapak ngabring ka lapang ikut bersyukur dalam raga kemerdekaan Indonesia. Kemarin keberapa? Ke-80. Mesti di lapang kita berteriak merdeka. Kadang diiringi dengan lagu 17 Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan, hari merdeka. Ya, suka lagu itu? Semangat melakukan kemerdekaan, tapi pulang ke rumah ngahuleng udah teu boga beas. Sok aya nu kitu aya. Semangat berteriak merdeka, tapi datang ke imah riweuh aya nu nagih hutang. Kira-kira eta merdekana parantos katarima ku urang can. Penjajah nyingkir di Indonesia, Belanda ratusan tahun, Jepang nyingkir, kita mau dijajah kembali oleh sekutu. Inggris pun ikut campur, tetapi berkat kegigihan masyarakat yang dikomando oleh para ulama beserta rakyat Indonesia, puncak peperangan tanggal 10 November, alhamdulillah wa syukru ala ni'matillah, walaupun tidak kurang dari 20.000 santri dan kiai yang wafat saat itu dalam konteks melawan perang penjajah, tapi peperangan dimenangkan oleh Indonesia. Alhamdulillah. Setelah itu sudah 8 tahun kita merdeka,
proses terus proses, para pejuang melanjutkan perjuangan sampai hari ini kita semua adalah baru akan menemukan kenikmatan. Kita doakan pemimpin kita Pak Prabowo beserta jajarannya oleh Allah diberikan kemampuan untuk membawa Indonesia ke depan lebih baik, lebih hebat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, itu adalah prolog anu kusim kuring didugikeun supados ku ibu ku bapak sadaya kabayang ieu kiai jauh-jauh ti Garut dek nyarita naon dek ngomongna naon dina muludan ieu urang gores terkait keperluan urang baik urusan agama maupun urusan negara. Adapun kegiatan seperti kieu nu disebut mauludan keur urang Karangwareng lain perkara anyar, lain perkara aneh, sabab naon tiap tahun dilaksana. Tahun kemari aya mauludan, aya tahun itu tukang aya mauludan, aya tahun itu na deui aya mauludan, tahun itu na itu aya mauludan, aya tahun isuk bakal aya mauludan, tahun pagetok bakal aya mauludan. Mudah-mudahan sing syariat peranjang umur barokah. Kernaun cenah kiai diayakeun mauludan bae seiring jeung situasi zaman anu geus pacibuh seperti kieu. Loba umat Islam tapi kalakuanana bertentangan jeung ajaran loba umat Islam tapi teu make dasar hukum Islam Al-Qur'an, ngajauhan tina sunnah Rasulullah sallallahu alaihi, apalagi kaul atau pendapat para ulama, maka zaman semakin riweuh, zaman semakin kacau, ancaman semakin edan, maka keberadaan mauludan adalah semakin penting. Bahkan ada ulama yang berkata bukan hanya sebatas dipandang bagus, bukan hanya sebatas dipandang sunnah terhadap pelaksanaan maulid ini. Apa pandangannya? Syekh Mubashir At-Tarazi berkata, "Ya'lam annal ihtifala bi dzikril maulidin nabawiyyi syarifi asba'a wajiban asasiyan limuwajahati mastujida minal ihtifalati dharra fi hadhil ayyam." Kanyahokeun ku aranjeun sadaya yen ngayakeun hiji kegiatan atau acara anu dina eta kegiatan atau acara nyebat-nyebat tentang akhlakna paduka nu mulia Kangjeng Nabi Muhammad. Dina eta acara nyebut-nyebut tentang perjuanganna Kangjeng Nabi Muhammad. Dina eta acara nyebut-nyebut tentang keagunganna Kangjeng Nabi Muhammad. Keur ayeuna atawa kiwari sanes ukur dipandang bagus, lain ukur di hukuman sunat, tapi wajiban asasian, kewajiban yang sangat mendasar seiring seurpisan umat Islam anu sikap prilakuna gerakna gerikna bertentangan jeung ajaran Islam. Mudah-mudahan urang sadaya nu hadir jadi muslimin muslimat anu sikap prilakuna islami, amin. Artina prilakuna cocok jeung ajaran Islam. Punten ibu bapak ulah nepikeun ka jadi jelema anu ngaku-ngaku muslim muslimah atau agamana Islam, salatna memang osok, puasana osok, zakat osok, haji osok, ngomongkeun batur oge osok, salat osok, ngaji osok, puasa osok, kadang-kadang noong numani oge osok, salat osok, ngaji osok, puasa osok, nemong-nemong orat oge osok, salat osok, ngaji osok, sirik kabatur oge osok. Alhamdulillah Kiai abdi mentara ngomongkeun batur karena ong numani tara hasud, ari salat tara, puasa tara, zakat tara, haji tara. Jadi tadi masagala osok, ya masagala
tara aya anu bener nanti aya. Nah, dengan peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana posisinya muludan ieu adalah syukuran. Naon? Syukuran terhadap naon? Syukuran terhadap rajana kenikmatan. Imam As-Suyuti radhiyallahu anhu ngadawu, "I'lam anna wiladatahu a'zamun ni'ami alaina." Kanyahokeun ku anjeun yen lahirna junjunan urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta marupakeun gede-gedena kenikmatan keur urang sararea. Nah, maka disebut gedena kenikmatan. Allah ngadawuh dina hadis qudsi, laulaka lamma khalaqtul aflaq. Muhammad, kaula moal nyiptakeun langit jeung bumi, surga neraka moal aya, urang peuting moal diciptakeun, luhur handap moal aya, halodo hujan moal dijieun, jin malaikat moal aya, sakabeh ieu alam moal didamel ku Allah. Upami Allah teu ngadamel junjunan urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lumatak disebut nage embriona sakabeh alam, lumatak disebut nage cikal bakalna sakabeh alam, disebut cikal bakal sakumaha saur Allah tadi, kabeh ieu dunia jeung eusina moal dijieun lamun kaula tedek nyieun junjunan urang sadaya Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bu, Pak, lamun muludan eusina syukuran berarti sae ata nabi awon. Sae ata nabi awon. Anu sae teraskeun ata nabi entong. Anu sae jalankeun deui ata nabi entong. Jalankeun. Ketika orang ayeuna memperingati kelahiran paduka nu mulya, carana seueur. Sakumaha Syekh Nawawi Al-Bantani dina kitab Madarijis Su'ud ngadawu, i'lam annal i'tina'a bi maulidihi sallallahu alaihi wasallam min a'zamil qurban. Kanyahokeun ku anjeun yen ngagungkeun kana waktu dilahirkeunana junjunan urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta bagian tina gede-gede na taqarrub ka Allah. Hartina jelema nu keur muludan teh keur eling ka Allah, keur ngadeukeutkeun diri ka Allah, keur hayang jadi kakasihna Gusti Allah. Bade tu maros lamun urang hayang jadi kakasih Allah, saya awon urang taqarrub ka Allah, saya awon. Macana kiai geuningan dina Facebook aya nama pabalatak, dina YouTube aya nama geuningan recet rame, dina media-media ayeuna mah geuningan banyak yang mengomentari bahwa Maulud Nabi itu kegiatan sia-sia, muludan kegiatan yang tak ada arti dan makna, muludan ukur ngahamur-hamur biaya. Punten bilih aya anu berkomentar pendapat seperti itu, ibu bapak teu kudu galider, ibu bapak teu kudu bingbang, ibu bapak teu kudu riweuh. Anggap we jelema kitu mah jelema gering, naon? Jelema gering. Diubarna ge eta mah lain ka dokter kulit, diubarna ge nu kitu mah lain ka dokter gigi, tapi ka dokter jiwa. Da geringna gering jiwa. Pokna teh kieu, muludan teh adalah pekerjaan yang bisa menjadikan sebab umat Islam masuk api neraka. Jadi ngomong teh neraka, surga. Sekurang pan ari sia jadi panitia akhirat lain. Sautak saeutik neraka, sautak saeutik surga. Jika asup neraka jeung surga teh kumaranehna. Padahal para ibu, para bapak hadirin wal hadirat sadayana, upami ku urang ditingali sakumari dawuhkeun ku Syekh Nawawi tadi, muludan adalah sejak ngadeukeutkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala ku cara mencintai paduka anu mulia Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu mawi saur Syekh Nawawi, karena muludan adalah upaya ngadeukeutkeun diri ka Allah, maka cara atanapi sababaraha kegiatan anu dianggap eta muludan, wa dzalika yahsulu bi it'amit ta'am wa qiraatil Qur'an
wa dzikril qasaidin nabawiyah. Muludan bisa usodakoh tuangan. Jadi ibu lamun dek muludan itu nah ayeuna masih kana bulan mulud, ayeuna teh mulud tanggal 35. Tanggal sabaraha? 35 dek tanggal 30 genep dari mulud mah genep 10 hari, genep 10 malam. Bisa cenah muludan dina bulan silih mulud Rabiul Tsani bisa. Upami urang bade ningali kana inti maksud muludan. Jadi enjing bade muludan mangga pageto, bade muludan mangga mulih ti dieu langsung muludan mangga pilih bade sedekah tuangeun teu gaduh sedekah tuangeun muludan tiasa kumaca mulai dia ibu kabumi langsung a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Eta Al-Qur'an ngan kade maca Al-Qur'an mah kudu make ilmu ngaranna ilmu taj. Qur'an karek dibaca can dihartikeun geus kenging pahala kanggo nu macana. Mun bener maca, nah mun salah macana kenging ganyaran atawa genyeran. Genjeran contoh macana Bismillahirrahmanirrahim. Tembung tuh Alhamdulillahi rabbil alamin. Bener salah? Ama amda alaihim gurawil magdubi alaihim. Ayat Fatihah gugurawilan. Bener salah eta? Walabdolin bener salah? Ayo menang ganjaran moal. Wah, jangan coba-coba baca Al-Qur'anul Karim lamun urang henteu belajar heula aya ilmu nu ngatur supaya maca Al-Qur'an bener ngaranna ilmu tajwid. Panjangna sakumaha gitu lamun dina urusan mad gitu ngahiungna sakumaha lamun dina urusan hunnah, samarna sakumaha lamun dina urusan ikhfan. Bawi ibu-ibu bapak-bapak eta suratul Fatihah mangrupakeun rukun dina salat. Ari salat pokok dina ibadah, maka bade putra kiai, putra jenderal, putra pengusaha, putra pejabat, Fatihah mah teu bisa ditolak, wajib bisa bari bener maca. Nah, kiai abdi bisa da masantrenna lila ilmu tajwid dikuasai ngan abdi mah ieu teh keur halangan kanggo istri. Sok aya halangan aya awewe, sok aya tamu ti Ciberem aya. Nah, kanggo istri anu nuju halangan kengeng maca Quran teu? Kengeng maca Quran teu? Kengeng ngarampa Quran teu? Kengeng mawa Quran teu? Tekengeng kiai. Nah acara nu sajen mah geuningan meunang maca Quran sanajan keur aya tamu ti Ciberem. Geuningan nu sajen mah teu naon bawa Quran, geuningan teu naon ngarampa Quran. Nah ibu di dieu kudu bener-bener paham bahwa Islam teh henteu ukur sarupa. Islam teh aya 73 golongan. Sabaraha golongan? Sabaraha golongan Bu? 73 golongan. Kade ulah barho geus bubar. Poho bade tumaros ka urang seseupan ngaji di dieu resepna panjang teu asup atawa pondok asup. Ayo jawab. Resep nu panjang teu asup, resep nu pondok asup. Nah kalah seuri. Panjang asup cenah kiai di Garut ngaranna rewong nu kitu. Pondok cenah nu asup. Nah, panjang teu asup teh artina 3 jam ngaos kiai tapi barho geus bubar. Ketika ibu-ibu teu ngiring ngaos naros ka urang nu ngaos. Nyai,
cios teu ngaos teh cios, kiaina sumping kumaha nyai ngaosna rame sia ece aya goyang dompretan. Ari eusina naon nyai teuing eusina mah eueuh nu katangkap tah nu kitu ngaranna bar ponok asup sajam setengah kadang setengah jam tapi mantap beres di pengaosan. Ibu-ibu bapak-bapak pasti evaluasi oh nya oh nya hartina mana nu kudu ditambahan, mana nu kudu dikurangan, mana nu kudu ditetapkeun, itu adalah evaluasi. Ibu nuju tuang terus nikmat eta tuang kira-kira biasana eureun keur nikmat atau ditambahan? Ditambahan. Tah kade ti ayeuna kaharep sanajan nikmat eta tuang lamun tos wareg tong didedet-dedet saur para hukama hati-hati tilu perkara nu ngajadikeun ruksakna jelema. Hiji seueur teuing tuang, dua seueur teuing sare, katilu seueur teuing nyarita ngocoblak alias ngomong. Punten ari nu seueur teuing tuang nepikeun ka wareg kaituna hayang gawe hayang sare. Ari jelema nu loba sare kaituna loba ilmu, loba duit, loba dahdir. Ari dahdir sabaraha hargana sakilo payu moal. Lumatak tilu perkara eta adalah bahaya termasuk seueur nyarita. Ari urang lamun keur ngobrol ngariung jeung dulur baraya tatangga nu dibahas tentang agama atawa ngomongkeun kegorengan batur. Sok aya diwareng nu ngagosip aya ngomongkeun kegorengan batur aya keneh aya batur meuli lomari di komentar, batur meuli kursi di komentar, batur ngomean imah di komentar, bari dampak kana ditina ketika batur meuli kursi langsung sirahna migren, batur meuli lomari seueul beuteung, batur meuli motor dek-dek sabelah, batur meuli mobil dua nana dek-dek, batur ngomean imah modar ruksak eta gitu ruksak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamun anjeun iman ka Allah jeung ka Rasulna Allah prak nyarita nu sae mun teu bisa nu sae mending jempe biwir manfaat maslahat dunia akhirat menangkeun di dunia nyalametkeun ka akhirat manakala eta biwir dipakai ngucapkeun kalimat-kalimat thayyibah dalam keadaan apapun susah jeung bunga eling ka Gusti Allah. Kahartos ibu teraskeun dong capek henteu tuh datos ngaos mah hujan raatnya ieu teh ujian yakin bahwa ieu hujan teh rahmat jeung barokah cing cenah urang wareng dek ngaji anu niatna sakitu bulat ngulem ajengan ti Garut sajauh-jauh panitia dibere hujan nabok atawa kabur. Alhamdulillah kajian ngageser-geser we serkong ngageser bokong di Garut bokong teh bool bujur kajian digeser-geser daripada kudu kabur sabab ngajina can angeusan. Mudah-mudahan karengeng ilmu anu manfaat amin ya Allah ya rabbal alamin. Ketika orang teu mampu membaca Al-Quran, para ibu bapak hadirin sadaya muludan bisa kumaca barzangji al jannatu wa na'imuha sa'dul liman yusalli wa yusallimu wa yubarik alaih walamma tamma min hamlihi syahrani ala masyhuril aqwalil marwiyah tuwfiya bil madinatil munawwarati abuhu Abdullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tina jero patuangan ibuna Yuswa 2 sasi tos dikantun pupus kuno jantan ramana Sayyid Abdullah jantan padukan mulia teh ibu bapak hadirin sadayana parantos yatim di saat anjeuna dina jero patuangan ibunda Siti Aminah wa wulida sallallahu alaihi wasallam
nadhifan makhtunan maqtu'as surrati biyadil qudratil ilahiyah qayyiban dahinan makhulatan bikuhlil inayati aina. Rasulullah lahir tos di sepitan, Rasulullah lahir tos di sifatan, Rasulullah lahir tos di tetet tali ari-arina, Rasulullah lahir teu nyana kokotor, Rasulullah lahir nyana sesengitan. Eta teh semata-mata kakawasaan Gusti Allah. Ari ibu ngalahirkeun seungit bau sapoe sabeting ngahejeun sagala bijir budak can nolol-nolol acan sirahna medut geus teu eureun-eureun. Salakina miluman tuan ngahejeun pamajikanana atuh si kuning jago berenang milu bijil. Tungtungna nyebar bau di mana-mana. Rasulullah diraksa tidak bau, Rasulullah diraksa tina hasem. Rasulullah lahirna adalah nyangat sesengi. Wa baraza sallallahu alaihi wasallam wadi'a yadayhi 'alal ardi rafi'an ra'sahu ila as-sama'il 'aliyah mumiyan bidzalika ar-raf'i ila sudadihi wa 'ula wa musyiran ila rif'ati qadrihi ala sairil bariyah. Rasulullah lahir begitu berat ke dunia, panangan dua nana pakahanap ka bumi mastaka tangah kaluhur. Aya teh di karang wareng bayi nu lahir ujug-ujug gitu, aya teh aya. Teu aya. Sadaya kaget, sadaya aneh. Aya naon ieu aya naon? Kenapa begini kenapa? Ternyata nu dilahirkeun teh sanes bayi biasa, lain bayi jore-jore. Ieu teh geuningan sayyidul khalaiqi wal mursalin, rajana sakabeh makhluk, rajana sakabeh utusan. Ieu teh geuningan anu jadi embrio cikal bakal sakabeh alam, anu mata tangah mastaka kaluhur. Ieu isyarat bahwa bayi nu dilahirkeun adalah makhluk termulia, yakni Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu berzangji, aduh kiai berzangji abdi tegak kenal, maca Quran teu kungsi belajar, sodakoh abdi teu boga naon-naon. Ibu bapak muludan bisa kumaca salawat nu pendek ngaranna salawat Jibril sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Sacicingan sok ulah kurang ke 10.000, paling lami eta teh sajam. Makanya ada nonton TV, nyekel HP, ngagosip dan lain sebagainya sekian jam terkesel. Hari maca sholawat sajam oke geus kesel. Coba buktikan cinta orang ka junjunan orang sadaya kula maca sholawat nu pendek bae sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Kade ulah dumeh geus lila capek jadi solaman eta sholawat sanes. Juga aya nu nyebar dina TikTok dengan dina zikir mimiti mah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Ari kadinakeun jadi illallah zikir sanes eta aya kalimat zikir illallah. Jangan sampai gara-gara tos panas, tos lami, tos capek lalu jadi berubah. Kiai saya maca sholawat mau pakai lakam boleh. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi aya nu protes nanaha sholawat make lagu, nah make diprotes. Kalau batan dangdut bae da ieu mah lain ngadangdut.
maca salawat dilagamkeun salah satu hikmah atau manfaat anu tujuanana supaya jelema nu teu apal bisa diajak bareng maca jadi apal, nu tadina maca salah bisa jadi bener. Lamun teu dilagamkeun bakal tiasa maca sareng moal. Contoh salatullah salamullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Mangga sareng mangga hese coba pakai lagam salatullah salamullah ya ala rasulillah, salatullah ala yasin tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil bad Allah ilahi salimil ummah minal afati wan niqmah wa min hammi wa min ghummah bi ahlil bad. Ayo tiasa sareng eta tiasa jadi jelas seueur anu maca salawat ilahi salimil ummah minal afati wan niqmah wa min hammi wa min ummah ceumah orang babakan. Salah macana bahasa Arab mah habadag haleutik robah jadi hartina oke robah wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali aya nu baca wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwa. Haul mah tepang tahun, haul mah ewuh pakewuh, beda tuh beda. Khutbah mah nyarita, khitbah mah ngalamar, beda tuh. Iyyaka na'budu abdi nyembah ka pangeran abdi, iyyaka na'budu lamun dileungitkeun tasdidna nyembah ka matahari, beda tuh. Assalamu alaikum, assalamu ari kasalametan eta alaikum moga tetep keur karanjeun sadaya. Leungitkeun lamna hiji assalamu alaikum ari racun alaikum hakan kusia. Beda teu? Beda, hati-hati. Lumatak naon loba jelema ngomong agama ngacapruk, ngomong agama kemana meni, ngomong agama ngaco sabab teu ngaji asal ngomong. Ya Allah ayeuna mah dengan ibu-ibu bapak-bapak hayang insan hayang praktik wae alim ngaos di pesantren komo tahun bahkan puluhan tahun ayeuna mah cenah geus aya nanaon ge kari klik buka dina Google jadi we kola sayhuna Google. Cing lamun ayeuna urang mengacu kadinya loba benerna loba salahna sabab urang teu bisa nganilai ieu nu muncul masalah teh bener atawa salah sabab dasar ilmu teu diaji. Ari dasar ilmu diajina ayana di pesantren. Mudah-mudahan urang karang wareng mah sok sanajan zaman geus modern seperti ini tetap ngutamakeun ngaran ngaji kudu boga guru. Ari guru kudu berhadapan. Alhamdulillah wa syukur ala ni'matillah di Karangwareng sakecamatan lebih-lebih desa seseupan lain ukur mayoritas tapi 88,8888 adalah muslimin muslimat anu akidahna ahlus sunnah wal jamaah anu bentengna wadahna organisasina adalah Nahdlatul Ulama disingkat jadi NU teh lain nasi uduk monyong, NU teh lain urut udun, tapi Nahdlatul Ulama NU itu adalah
sebuah organisasi keur ngawadahan umat Islam anu akidahna Ahlus Sunnah wal Jamaah, anu dasar hukumna hiji Quran, dua hadis, tilu ijma, opat qiyas, nu amaliyahna bulan mulud nah bulan Rajab salat subuh make kunut, tarawehna sabaraha hiji 20, tilu ziarah kubur, sunat talqin mayit, sunat malam Jumaah marhabaan, loba maca sholawatan, aya acara nisfu Sa'ban. Itu amaliyah wong NU. Perlu diketahui kedah terang sadaya Islam teh henteu ukur sarupa, tapi aya 73 rupa, 73 golongan. Nu 73 golongan eta aya Syiah, aya Khawarij, Mu'tazilah, Murji'ah, Najariyah, Musyabbihah, Ahlus Sunnah wal Jamaah jeung Jabariyah. Syiah baik jadi 22 golongan, Mu'tazilah 20 golongan, Khawarij 20 golongan, Murji'ah 5 golongan, Jabariyah sagolongan, Musyabbihah sagolongan, Ahlus Sunnah wal Jamaah sagolongan. Jumlah kabeh 73 golongan, kulluha finnar, kabeh eta cilaka jadi ahli neraka illa wahidatan, kecuali hiji nu bakal salamat. Dek naros kasadayana, dek ngiring kanu seueur cilaka, kanu hiji salamat. Kali deui dek milu kanu hiji salamat atawa kanu seueur cilaka. Kanu hiji salamat. Bisiki kiai abdi mah dek milu kanu loba bae, sok sanajan cilaka. Cager nu kitu gering. Cager gering. Jejeg atawa ngageceling. Ngageceling. Da milu kanu cilaka sanajan hiji eta nu salamat, maka nu dituturkeun ku urang anu hiji. Rasulullah ditaros, man hiya ya Rasulullah, saha eta anu hiji anu saur salira salamat ya Rasul? Walerna ma ana alaihi wa ashabi, urang mana bae, bahasana kumaha bae, cicingna di mana bae, nu bakal salamat adalah pengikutku dan pengikut sahabat-sahabatku. Anu dipertegas ke Imam Tabrani adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi ibu bapak jeung simkuring sadaya, lamun hayang salamat dunya parat nepikeun ka akhirat, kudu pageuh, kudu pengkuh, kudu kuat, cekal sapaehna samoderna Islam anu akidahna Ahlus Sunnah wal Jamaah. Siap. Mudah-mudahan jadi saksi jaga dina poe kiamah, amin. Pertanyaan anak kiai anu mengklaim atawa ngaku ahli sunnah wal jamaah teh geuningan loba tong aneh, geuningan rupa-rupa tong aneh, patlot gambar oge rupa aya pengikut Nabi, sahabat Nabi anu dasar hukumna teh cukup 2, Quran jeung hadis wungkul. Eta nu kitu organisasi wadahna, imahna, bentengna Persis anu lahir tahun 1823. Aya pengikut Nabi, sahabat Nabi anu dasar hukumna 3, hiji Quran, 2 hadis, 3 ijtihad, di jerona make ijma, tapi ijma sahabat. Eta nu kitu wadahna organisasi bentengna adalah Muhammadiyah. Aya pengikut Nabi, sahabat Nabi anu dasarna hukumna 4, hiji Quran, 2 hadis, 3 ijma, 4 qiyas. Eta nu kitu bentengna wadahna organisasina adalah Nahdlatul Ulama. Bedana dina urusan amaliyah furu'iyah. NU madhab Syafi'i salat subuh make kunut. Nah cenah NU itu mah teu kunut dina salat subuh, berarti eta NU pengikut madhab Hanafi. Sabab bagi orang NU urusan ibadah wajib bermadhab. Madhab yang boleh diikuti aya 4, hiji madhab Hanafi, eta madhab didirikan ku Imam Hanafi, eta teh ulama nu lahir di Kufah tahun 80 Hijriah. Kedua madhab Maliki,
anu didirikan ku Imam Malik eta ulama nu lahir di Madinah tahun 83 Hijriah. Katilu madhab Syafi'i anu didirikan ku Imam Syafi'i eta ulama nu lahir di Ghuzah Palestina tahun 150 Hijriah. Kaopat madhab Hambali anu didirikan ku Imam Ahmad bin Hanbal eta ulama nu lahir di Baghdad tahun 164 Hijriah. Beda nak dina naon, lamun madhab Syafi'i farduna wudu genap mumah ceuli hukumna sunat, Imam Maliki farduna wuduna 7 mumah ceuli hukumna wajib. Imam Syafi'i mah berpendapat ngusap sirah dina wudu saeutik, Imam Maliki mah ngusap sirah teh kudu sabelah. Pendapat Imam Syafi'i lalaki antal jeung awewe lain mahram teu kahalangan ku tilam naon-naon maka eta batal wuduna. Lamun saur Imam Malik mun aya syahwat batal wudu, lamun eueuh syahwat teu batal wudu. Saur Imam Hanafi adi lanceuk tegas mun aya syahwat bibi alok tegas mun aya syahwat eta batal wudu. Lamun teu aya syahwat jeung sararea teu batal wudu. Itu pendapat para madhab mujtahid mutlak disebutna. Maka jadi lamun madhab Syafi'i jika orang karang wareng salat subuh pasti bakal kunut, hukumna sunat muakkad ngaranna kunut ratibah. Anu lamun katinggalan dina salat eta mah bisa make sujud sahwi. Tapi upami saur Imam Hanafi kunut eta adalah teu sunat. Jadi ibu bapak urang selaku warga Nahdlatul Ulama jelas batasan jeung patokanana. Mudah-mudahan jadi kader NU anu saroleh, amin ya robbal ya Nabi salam alaika ya Rasul salam ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Habibi ya Muhammad ya arusal ya muayyad ya mumajjad ya imam al-qiblataini Allah ya Nabi ya Rasul salam Habib salam alaika Allah alaika anta syamsun anta badrun anta nuru fauqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahus suduri Allah ya Nabi salam ya Rasul salam alaika ya Habib salam ka salawatullah alaika. Ibu bapak hadirin rahimakumullah, urang berterima kasih kedah nganuhunkeun ka guru-guru urang, nganuhunkeun ka sepuh-sepuh urang, nganuhunkeun ka leluhur-leluhur urang, nganuhunkeun ka para pengurus NU anu parantos nyanak urang sadayana tahu siapa aku nyaho imah urang naon. Ketika berbicara NU maka semua batasan jelas. Akidahna adalah akidah Syekh Abu Hasan Al-Asy'ari atau Nabi Abu Mansur Al-Maturidi. Bedana Syekh Abu Hasan sareng Abu Mansur,
Syekh Abu Hasan ma madhabna madhab Syafi'i, Syekh Abu Mansur madhabna madhab Hanafi. Ibu bapak hadirin wal hadirat sadayana, ketika berbicara ahlus sunnah wal jamaah mengikuti akidah Syekh Abu Hasan al Ash'ari, Abu Mansur al Maturidi, maka ajaran tauhidna Allah ngagaduhan zat, Allah ngagaduhan sifat. Sifat Allah nu wajib ayat 20, nu mustahil ayat 20, anu wenang ayat hiji. Sifat wajib ka Rasul ayat 4, sifat anu wenang ayat hiji, sifat anu mohal ayat 4. Jumlah aqaid teh ayat 50. Sifat nu wajib ka Allah nu 20, yakni wujud qidam baqa mukhalafatul qiyamuhu binafsihi wahdaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama' basar kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran. Ayat eta aya Bu aya apal tah lamun lain ahli sunnah wal jamaah mah nyambung wujud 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 pangojod gitu teu bisaeun teu apaleun sabab cek pendapat Mu'tazilah bahwa Allah itu tidak punya sifat, Allah itu hanya punya zat. Maka kade waspada, hati-hati ajaran batur tuluy kukurilingan dek mempengaruhi orang nu geus pageuh pengikut ajaran ahli sunnah wal jamaah. Urusan ibadah NU sudah jelas mengikuti salah satu madhab anu opat, madhab Hanafi, madhab Maliki, madhab Syafi'i, madhab Hambali. Urusan tasawuf NU sudah jelas mengikuti tasawufna Imam Junaidi al-Baghdadi atau Imam al-Ghazali. NU karena pilar utama adalah ulama, maka tugas ulama bukan hanya ngurus agama. Apa tugas ulama? Hiji himayatud din ngajaga agama, kedua himayatud daulah ngajaga negara, katilu himayatul ummah ngajaga umat. Himmatul ulama ar-ri'ayah, perhatian ulama adalah rakyat. Rakyat susah, ulama ngiring susah. Rakyat gelisah, ulama ngiring gelisah. Rakyat senang, ulama ngiring senang. Supaya rakyat tenang nyaman, maka kudu boga tempat anu nyaman. Supaya tempatnya nyaman, maka eta tempat kudu dalam keadaan aman. Maka ulama selain berbicara tentang agama, karena agama harus dijalankan, agama harus disebarkan, agama harus dipakai di satu tempat, maka konsentrasi ulama adalah terhadap negara. Indonesia masyarakatnya heterogen, Indonesia masyarakatnya plural. Tingkat heterogenitas dan pluralitas masyarakat Indonesia anu luar biasa. Budaya ribuan, suku ribuan, bahasa ribuan, agama puluhan, keyakinan ratusan. Maka ulama berpikir mengerahkan kekuatan untuk berijtihad bagaimana agar negara kita bisa nyaman, tenang, tentram. Maka tidak ada cara lain, kita hidup tidak boleh ego, tidak boleh ingin menang sendiri, sebab masyarakatnya bermacam-macam. Agamanya bukan agama Islam saja, tapi ada agama lain. Budayanya bukan hanya budaya Sunda saja, ada budaya yang lain. Maka dari 3 pilihan negara, yang pertama Darul Islam, yang kedua Darul Harbi, yang ketiga Darussalam. Darul Harbi negara perang, Darul Islam negara Islam, Darussalam negara damai. Ulama memilih negara damai. Ketika bertemu dengan kawan kita yang beragama luar di Islam alias non muslim, maka kita adalah tidak a priori, kita adalah tidak muak, mempersilahkan kepada mereka, hei kawanku sebangsa dan setanah air, anjen silahkan ibadah sesuai dengan keyakinan anjen, ku kaula moal diganggu, tapi anjen tong ngaganggu kaula selaku umat Islam ngalaksanakan ajaran Islam, ngalaksanakan ibadah sesuai dengan keyakinan kami anu dicontohan ku paduka nu mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa di situ harus saling menghargai?
sebab prinsip dalam menjalankan agama sakumaha didhawuhkeun ku Allah dina surat Al-Kafirun, lakum dinukum, agamamu untukmu, agamaku untukku. Tidak boleh ada pemaksaan dalam agama. Alhamdulillah wasyukru ala ni'matillah, berkat perjuangan para ulama untuk menciptakan suasana negara yang plural ini adalah aman, nyaman dan tenang, sehingga sampai hari ini Indonesia menjadi negara terbesar di dunia. Penduduk muslimnya 22 negara Arab dijadikan satu, Indonesia satu negara, penduduk muslim masih kena seueur Indonesia. Alhamdulillah. Bangga henteu masjid salam dunya pang seueurna Indonesia, musola sa alam dunya pang seueurna di Indonesia, nu tahfidz Quran pang seueurna orang Indonesia, kori-kori internasional juara selalu di Indonesia, pengajian tengah peting paling aman di Indonesia. Itu pentingnya aman. Sekarang sudah jam 11, pengajian nanti diakhirin entah jam berapa karena situasi aman. Ibu ngajina culang cilem tuh. Sanajan hujan tenang-tenang saja. Kenapa? Karena aman. Lamun negara nanti aman, kira-kira tengah peting kia orang bisa ngariung di luar kia moal. Maghrib stop, tutup, tidak boleh ada kegiatan apa-apa. Jika terjadi ada kegiatan kerumunan orang banyak, di situ adalah berseliweran bom. Ibu keur salat aya bom, kira-kira khusyuk atau rewas? Rewas nulikeun salat atau ngagajleng? Ngopi-ngopi. Ketika orang dek ngaji di Karangwareng desa seseupan di dieu aya nu ngancam saha anu dek milu ngaji muludan mubalikna ceng mujib ti Garut dek dibom daratang moal. Abdi ge moal datang desieun pae. Urang ayeuna bisa datang sampai jam berapa urang ayeuna teu takut karena kondisi negara adalah aman. Bisa dalam beragam bersatu, bisa bersatu dalam keberagaman, berbeda-beda tetap bersatu, bersatu dalam perbedaan. Ini adalah jasa leluhur pahlawan para ulama kita yang menanamkan fondasi bagaimana di tengah-tengah keberagaman rakyat Indonesia, masyarakat Indonesia menegakkan toleransi. Karena kita menganut itu bentuk negara jangan dipaksakan kepentingan satu golongan, maka sistem yang dibentuk adalah Negara Kesatuan Republik Indonesia. Karena yang berjasa ngurus negara pun adalah ulama, kita semua menjadikan pilar dalam kehidupan adalah ulama, maka bagi warga NU, NKRI harga mati agar semua kelompok, semua suku, semua budaya, semua agama tetap saling menghargai, maka harus membentuk sebuah ideologi negara yang diterima oleh masyarakat yang rupa-rupa itu, agar ideologi negara tidak menentang kepada pedoman hidup umat Islam Al-Quranul Karim. Maka ulama tidak mau kecolongan dalam merumuskan ideologi negara yang namanya Pancasila. Ulama adalah ikut bagaimana agar isi Pancasila tidak bertentangan dengan Al-Quran. Alhamdulillah wa syukru ala ni'matillah, kemenangan besar bagi kita warga Nahdlatul Ulama ideologi negara yang namanya Pancasila, karena yang merumuskan dan mengatakan itu adalah maslahat manfaat untuk umat dan negara adalah ulama-ulama Nahdlatul Ulama. Ada tidak Pancasila menentang kepada Al-Quran ayat-ayat? Ayat nukaiji ketuhanan yang maha esa. Allah ngadawu dina surat Ikhlas ayat hiji, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad. Kedua, kemanusiaan yang adil dan beradab, surat An-Nisa ayat 135, bismillahirrahmanirrahim, fala tattabi'ul hawa an ta'dilu. Katilu, persatuan Indonesia, surat Al-Hujurat ayat 17, bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. 4, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan, surat Asy
Asy-Syura ayat 28. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amruhum syura bainahum. 5 keadilan sosial bagi seluruh Indonesia. Surat An-Nahl ayat 80. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan. Artinya kita selaku umat Islam cicing duduk jadi warga Indonesia terhadap ideologi negara Pancasila tidak usah meragukan keberadaannya, karena itu adalah persembahan dari leluhur para ulama keur nyalametkeun urang sararea dunya akhirat. Maka bagi orang NU NKRI harga mati kita menerima ideologi negara Pancasila, selalu menjalani kehidupan dalam bingkaian Bhinneka Tunggal Ika yang mengatur kebangsaan kenegaraan adalah Undang-Undang Dasar 45. Paham Ibu? Paham? Nah, maka tugas warga NU kade tilu hal ulah lepas. Hiji dina amaliyah termasuk ayeuna urang keur muluk. Dan itu adalah amaliyahna pagaweanana warga NU, di mana mauludan eta ngagungkeun kana waktos dilahirkeunana dipedalkeunana junjunan urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu dasarna karena cinta, di mana urang kerasa ngagungkeun lahirna paduka nu mulia dasarna cinta, maka berapa hikmah anu bakal katerima ku urang. Saur Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, sajalma nu daek ngaluarkeun duit keur muludan dasarna karena Allah 1.000, 10.000, 100.000, 1 juta jeung sajabana eta jalma jadi batur kami di surga. Amin ya robbal. Hoyong ibu jadi batur Sayyidina Abu Bakar di surga. Hoyong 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 tereh maut. Tuh atuh mah bisa ke surga tuh maut lama dah yang ke surga mah syaratna kudu maut lah bakal maut orang bakal tos gaduh bakal canakeun maut. Alhamdulillah kiai geus boga katel boga magicom boga sosodok punten ari di kuburan aya acara botram teh aya bahaya. Bakal maut mah lain katel lain magicom lain duit lain beas lain minyak, lamun hayang caam di kuburan hayang salamet ke di akhirat. Saur ulama-ulama tasawuf 7 perkara nu kudu dibawa. Hiji al ikhlasu fil ibadah, ibadah teh kudu karena Gusti Allah. Kedua birrul walidain, kudu sae ka indung bapak. Katilu silaturahmi, kade jaga duduluran. Ulah gara-gara sepele, jika gara-gara warisan minjem duit atau sajabana kadulur jadi batur dumeh teu mere. Dulur tetap dulur, batur kudu jadi dulur. Kaopat hayang boga bekal bawaan balik alla yudi'a umrahu fil maksiat. Detik menit jam poe minggu bulan tahun kade ulah dipakai maksiat, tegasna gerak gerik rengkak pola urang kudu jadi ibadah. Nyarita na jadi ibadah, seri na jadi ibadah, baut na jadi ibadah, macul na jadi ibadah, dagang na jadi ibadah, tungkul tangah jadi ibadah, kamedut medut na kudu jadi ibadah. Nomor kelima wa alla yatbi'a hawahu, lamun hayang boga bekal bawaan maut di akhirat hayang salamet kade ulah nuturkeun hawa nafsu. Nafsu da ayat 7 ayat nafsu ammarah, nafsu lawamah, mulhimah, mutmainnah, radiyah, mardiyah, kamilah. Nafsu nu nyelakakeun 2 kanya eta ammarah jeung lawamah. Eta mah amak bae, eta mah medit bae, eta mah bodoh bae, eta mah hasud bae, eta mah cegekan bae, eta mah geurehan bae. Asa bener sorangan batur adalah salah. Adapun mulhimah, mutmainnah, radiyah, mardiyah, kamilah itu keinginan anu ngadorong diri orang ingin selalu melakukan kebaikan baik urusan sareng Allah maupun urusan jeung kepada manusia. Nomor kagenep bakal bawaan maut wa ayyajtahida fit taat. Ibu bapak dina saat taat ka Allah kade kudu sungguh-sungguh bener-bener
ngalaksanakeun salat ulah asal salat kudu bener salatna, ngalaksanakeun puasa ulah asal puasa kudu bener puasana, ngalaksanakeun haji ulah asal haji kudu bener hajina, ngalaksanakeun zakat ulah asal zakat kudu bener zakatna. Berarti lamun kitu kudu boga ilmu. Lamun urang hayang boga ilmu kudu daek ngaji. Lamun ngaji tempatna di pasar, di pameran, di terminal, atau di pesantren. Di pesantren. Alhamdulillah wa syukur ala nikmatillah, Cirebon masih punya julukan kota santri. Mudah-mudahan sing saterasna amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu, bapak-bapak hadirin sadayana, hari ini adalah cukup menjadi ancaman serius terhadap umat Islam. Si Yahudi tetap ngotot nepikeun ka poe kiamah aing moal taluk ka Islam, nepikeun ka poe kiamah aing dek ngarojok jeung dek ngancurkeun Islam. Cing ibu, kanu bade ngancurkeun Islam urang nyerah apa ngalawan? Ayo, kanu dek ngancurkeun Islam, ngarusak Islam, nyerah apa ngalawan? Siapa belaan agama? Siap. Siapa belaan negara? Siap. Punten agama jeung negara mah dipisahkeun, sabab negara kacau agama kacau, negara aman agama aman. Maka ngurus negara berarti ngurus agama, ngaruksak negara berarti ngaruksak agama. Siapa belaan agama jeung negara? Siap. Cek Yahudi sok sia nyen pesantren pagede-gede, nyen masjid pagede-gede, ngayakeun pengajian unggal puting, aing teu gimir, tetep dek ngancurkeun Islam ku cara tilu strategi. Nu kahiji fun, nu kadua food, nu katilu fashion. Apa itu fun? Hiburan. Apa itu food? Makanan. Apa itu fashion? Adalah pakaian. Teu saeutik kaula muda jeung mudi tucul dog tinggal igel, hiburan anu digugulung. Punten lain ulah hiburan hari sepertos salawatan mah sepertos ayeuna grup anu kakuping ku ibu-ibu, nenangkeun kana hate, nyaangkeun kana pikiran, ngagairahkeun kana badan. Indah teu? Indah. Tapi lamun goyang dompret, penyanyina awewe, bajuna merecat, calanana merecat, kaciri cenewok, sagade mangkok, tuluy abrug-abrugan. Kira-kira ningali nu kitu eling ka Allah teu? Eling kana maot moal? Ade cek si Yahudi aing dek nyiptakeun hiburan nu digemari ku kaum muda dan mudi. Sabab ketika pemuda-pemudi hancur, masa depan agama urang bakal hancur, masa depan negara urang bakal bubar. Lamun pemuda-pemudi na kacau balo, awas. Maju mundur na negara urang, maju mundur na wilayah urang kuma pemuda na hebat, masa depan Indonesia hebat. Pemuda na rusak, masa depan Indonesia rusak. Matak dari pemuda teh kudu cekatan. Pemuda azan siap, pemuda qomat siap, kerja bakti siap, nguburkeun nu maot siap, maneh dikuburkeun ke heula. Ulah wakadaek sabab can paeh, ulah wakadaek diduburkeun. Mulai pemuda azan teu apal, pemuda qomat poho deui, pemuda salat hoream, kerja bakti hoream, nguburkeun nu maot sieun. Itu aya janda mana? Lamun pemuda kitu laku, kira-kira negara urang bakal kuat, bakal butut, bakal hebat, bakal rusak. Innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa in humu zahabat akhlaquhum zahabu. Maju mundurna negara urang adalah tergantung kepada pemuda dan pemudi. Numawi ibu-ibu, bapak-bapak, lamun bener urangnya terhadap agama urang, terhadap negara urang, wajib urang sararea mencetak para pemuda-pemudi jadi pemuda-pemudi yang berakhlakul karimah, dengan catatan kade agamana ulah kaluar tina agama Islam, kade akidahna ulah kaluar tina akidah ahli sunnah wal jamaah, kade bentengna kudu dibenteng punah dotul ulama. Matak saja berarti kewajiban orang sebagai warga NU mempertahankan amaliyah NU. Jika tahlilan, marhabaan, ziarah kubur, muludan rajaban, talqin majid dan lain sebagainya, juga kita punya kewajiban menjaga harokah. Kade warga NU ulah masantren ke namun lain ke pasantren NU, ulah nyakolakeun namun lain ka sakola NU. Gauna oge kade bisi keluar tina pergaulan NU. Naon maksud? Namun urang ayeuna selaku kader NU
indungna bapana akina buyutna baokna jangan warengna terus, tapi anakna disakolahkeun di Wahabi, anakna dipasantrenkeun di Wahabi, anu notabene anti zikir, anti ziarah kubur, anti tahlilan, anti marhabaan, anti muludan, anti rajaban. Anak jeung indung bapa pagedruh kaituna bangga atawa kecewa. Indung bapana ahli tahlilan, ahli marhabaan, cek anakna ma tong tahlilan musyrik, ma tong ziarah kubur musyrik, ma tong talqin mayit bid'ah, ma tong mauludan bid'ah. Kira-kira ibu bapak capek-capek ngurus anak urang penyemit tidak eyong nepikeun ka dewasa bangga atawa kecewa. Mematak sakali deui ulah asal masantrenkeun, ulah asal nyakolakeun, taliti jeung tingali heula ieu teh NU lain. Lamun urang hayang mencetak anak urang cocok jeung leluhur karuhuna, komo hirupna hayang barokah, maka jelas pasantren jeung sakola kudu sesuai latar belakangna jeung akidah urang ahli sunnah wal jamaah nu dibentengi ku Nahdlatul Ulama. Paham ibu? Aduh, Jawa Barat bahkan deket ke Cirebon aya hiji pasantren terluas alam dunya 1200 hektar. Duit eta pasantren nepikeun ka 17 triliun. Di jero pasantren apa saja ada, lain ukur pabrik tahu, pabrik tempe, paku genyeun sorangan, bahkan kapal oge nyieun sorangan. Secara lahiriah hebat ibu, hebat. Tatangga urang deket dia mau dibeja-beja di Indramayu. Karena pasantren nama mau dibejakeun zaitun asa eta zaitun hebat 1200 hektar. Duitna 17 triliun, santrina 18.000, alumni anu pikeun ka 2 juta. Tapi ajaranana hiji awewe menang jadi imam makmumna lalaki, cocok jeung ajaran urang teu. Kedua, daging babi halal. Jadi santri unggal poe di paraban daging babi. Lamun anak urang di pesantrenan kadinya ngahakanan daging babi, bakal jika jelema, bakal jika babi. Cek si Yahudi aing nyusupkeun zat babi terhadap makanan-makanan yang akan dimakan oleh umat Islam dengan maksud dan tujuan supaya umat Islam akhlakna teu sesuai jeung ajaran Islam. Karena ngadaharanna daging babi, maka otomatis kalakuan anak moal beda jeung babi. Cek si Yahudi, salam dunya pemeluk pengikut agama Islam, lamun teu berakhlak saya tidak takut. Kabeh beragama Islam tapi akhlaknya tidak seperti akhlak Muhammad, saya tidak takut. Yang kutakuti adalah umat Islam nu berakhlak seperti akhlakna Kangjeng Nabi Muhammad. Demawi muludan teh supaya orang akhlak sae, supaya orang bisa niru akhlak paduka nu mulia. Sabab dasar mauludan orang ngagungkeun teh karena cinta. Bahasa Arabna cinta adalah mahabbah. Ari mahabbah aya mahabbah bil mawaddah, cinta karena bogoh. Kasaha eta? Kakak bogoh, kasih yayang, kasih beb. Aya mahabbah bir rahmah, cinta karena nyaah. Kasaha eta? Indung bapak kan jadi anakna gering teu bisa sare saputing, indung bapak oge teu sare dan nyaah ka anak. Budak leho nongtot teu neangan tisu, ku indung mah langsung we serepet. Celi aya nu bijil sakitu bau disedot. Budak medut sakitu bau teu make tilam kerewok diomehan, bogoh eta tawanya nyaah. Anak ningali indung bapak gering hayang ngubaran ka dokter tapi duit teu boga. Pukurilingan nginjoman ti kamari eueuh nu mere, nagihan eueuh nu bayar da memang teu kungsi nginjomkeun. Tuluy ngahulang dek ngagadekeun masjid ieu teh omongan. Dek ngajual sawah jeung kebon baka anu ngontrok da sawah kebon nobat buta batur terus ngahulang hayang ngubaran indung bapak ka dokter tapi teu boga duit. Eta bogoh atawa nyaah? Nyaah. Nomor katilu mahabbah bit ta'ah, cinta karena taat. Maksud muludan mah mahabbah bit ta'at. Mahabbah dalam rangka pada taat, pada ngiring, pada niru, pada nyontok kapaduka nu mulia Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kade ulah ngomong-ngomong cinta muludan unggal peuting, unggal usik muludan, tapi sikap dan perilaku orang bohong teu mengikuti akhlak paduka nu mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namawi saur Kangjeng Rasul, manidda'a hubban nabiyyi bi ghairi itba'i sunnatihi fa huwa kadzdzabun
sahaja manu ngaku-ngaku cinta ke kami tapi mengikuti sunnah kami itu adalah kaasup tukang bohong. Numawi diperinci ku para ulama. Syekh Al-Qadi Iyad jebatkeun namun anjeun nyebut cinta ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka anjeun kudu suka migawe pasunatan. Salat ulah ukur wajib tapi jeung sunatna, puasa ulah ukur wajib tapi jeung sunatna, zakat ulah ukur wajib jeung sedekahna, haji ulah ukur wajib jeung sunatna. Sunat dipigawe, wajib dipigawe, dampakna iman bakal jadi kuat. Di mana iman geus kuat sanajan zaman edan, zamanna liur, zamanna linglung, moal prihatin maasieun tetap tenang tentram sabab jalma iman geus kuat moal kabawa kusakaba. Di Indonesia nu ngaku nabi paling banyak di Jawa Barat. Jawa Barat paling banyak di Garut. Aya nabi Tukimin sempat viral sholawatna Allahumma sholli ala Tukimin. Manahan teu? Aya nabi Sensen anu sholatan jeung ngarep kabalawetan. Ternyata pengikut nabi Sensen lain ukur 10, 20, 3.000 kepala. Anu syahadatna asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Sensen Rasulullah. Hebat, maju, modern, pinter atau ngaco? Aduh, aya nabi Gun-gun, aya nabi Tukimin, aya nabi Aep, aya nabi Ohim. Nauzubillahi min dalik. Makana kudu waspada jeung hati-hati. Ayo perkuat keimanan, wajib ulah ditinggalkan, pasunatan kudu dikeureueuh. Dampak iman geus kuat sanajan loba gangguan. Aya nu ngagangguna ku duit. Ibu butuh ku duit dok? Butuh. Ari duit keur gampang keur hese? Keur hese. Tong salempang, tong sirik, tong susah, tong nyeri hate. Bila di Karangwareng hese neangan duit, di Garut ge sami keur hese. Matak sim kuring jauh-jauh datang ka dieu teh dek neangan barokah, lain neangan duit. Mah nya muludan neangan duit, muludan mah milarian barokah. Lamun bade milarian barokah bakal meunang barokah. Duit kumaha ieu ibu bapak ningali beungeut abdi beungeut pi duit kumaha teh? Ajengan jauh-jauh ti Garut datang ka dieu neangan duit atawa neangan amplop. Ku ibu ku bapak tong ragu-ragu sebut baik nu kitu mubalik belegu. Ajengan belegu, kiai belegu. Tapi sabalikna lamun panitia mulam mubalik teu amplop eta nu kitu panitia leuwih belegu. Nah, acara mah leuwih belegu. Teu bisa ngabedakeun antara jelema jeung tongeret, teu bisa ngabedakeun antara jelema jeung hayam, teu bisa ngabedakeun antara jelema jeung jojodog. Laras kitu laras. Nah, alhamdulillah sim kuring jauh-jauh perjalanan kurang 4 sampai 5 jam ti Garut ka dieu tiasa patepang sareng para ulama, para kasepuhan, sareng pengurus Nahdlatul Ulama, sareng ibu-ibu, bapak-bapak disarengan ku hujan cekap ageng tina tadi. Mudah-mudahan ngalahirkeun barokah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Kahartos ibu sakali deui jadi urang sadayana dina ngalaksanakeun ibadah teu asal ibadah kudu make dasar ilmu anu kade eta ilmuna kudu cocok jeung ilmu nu diajarkeun ku sepuh urang ti baheula ti zaman muassis NU kalabat ti Syekh Nawawi, Syekh Khalil Madura Bangkalan teras nepikeun ka poe kiamah nu dicekel patokan paling pokok hiji al ilmu alladzi yusahhihul aqidah, ilmu nu bisa mawa jelema bener dina akidah karena ilmu tauhid. Kedua al ilmu alladzi yusahhihul ibadah, ilmu nu bisa mawa jelema bener dina ibadah karena ilmu fiqih. Katilu al ilmu alladzi yuslihul qalba, ilmu nu bisa mawa jelema hatena bersih, ilmu nu bisa mawa jelema hatena teu aya syirik, teu aya hasud, teu aya dendam. Tegasna hate anu di saat urang ibadah murni lillahi ta'ala. Kalebat dina momentum anu ayeuna urang nuju ngayakeun peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah merupakan ilmu cek sim kuring kade mahabbahna ulah bobodohan. Buktikeun cinta urang ka burukan mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun saur Syekh Al-Qadi Iyad seueur migawe pasunatan. Saur Syekh Al-Hafidz Ibnu Hajar lamun anjeun nyebutkeun cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
kade agama ulah eleh kudunya, kade ngaji ulah eleh kuduit, kade ibadah ulah eleh kudaha. Ren di dia aya pengajian nu ngajina sim kuring belah wetan kulon sakilo ti dia aya nu ngabagi-bagi duit. Cing ibu bade sumping kanu ngaji, bade sumping kanu ngabagi-bagi duit. Di dia ngaji di kulon aya nu ngabagi duit 1 juta ewang ngaji atau duit. Lamun ibu bapak milih duit, saur Syekh Al-Hafidz Ibnu Hajar bohong nyebutkan cinta kepada mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabab agama eleh kuduit. Mangga pilarian artos nasing saleur tapi kadek di mana geus dipercaya ku Allah seueur harta seueur artos ulah dipakai hura-hura poya-poya gaya-gaya tapi eta harta banda keur bekal ibadah keur nulung kanu butuh nalang kanu susah fakir miskin merdeka kentina lapar pasantren bangur sing hebat keur tempat ngaji masjid sing sae supaya ibadah urang nyaman madrasah ulah dendek pantok jeung kentengna supaya urang ngaji nanya nyaman sing baleunghar bari barokah. Saur Syekh Badruddin buktikan cinta anjeun kepada kanu mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku cara ngamalkeun sadaya perintah Rasul ngajauhan sakabeh larangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang selaku kader Nahdlatul Ulama dalam keadaan apapun tinggal urang cicing di mana baik di kota di kampung jadi pejabat atau rakyat miskin atau benghar kolot atau ngora cager atau gering jag-jag atau lulus tetap amaliyah NU ditinggalkan oke harokah NU dijalankan termasuk mencetak anak incu buyut bau jangan wareng udak-udak wajib dibina ku urang jadi kader Nahdlatul Ulama. Sampai kapan kiai jadi kader ulama nepikeun ka sapae. Nah siap ibu siap lamun urang siap jadi kader Nahdlatul Ulama saur sim kuring Yahudi edan-edanan dek ngaruksak Islam Wahabi edan-edanan dek ngaruksak Ahlus Sunnah wal Jamaah NII edan-edanan dek ngaruksak Ahlus Sunnah wal Jamaah jeung Negara Kesatuan Republik Indonesia hampura urang jadi kader NU nu hebat urang jadi kader NU anu saleh anak incu urang kader NU nu saleh maka bakal kuat konsekuen dan konsisten istiqomah nepikeun ka maut nyekel patuh akidah Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdlatul Ulama. Lumatak ti budak kene sejak kecil cetak anak urang sing mengenal sholawat annah dia Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan turaghibu wa tunashitu wa tuhammisu bihal jihad li ihya wa i'la'i dinil Islam wa tuhammisu bihal jihad li ihya wa i'la'i dinil Islam. Apal ibu apal? Mangga eta tularkeun ka putra putri urang anak incu urang senang belajar tentang sholawat NU, senang mengenal NU, geus remaja NU, geus pemuda NU, kolot nage kolot NU, paeh nage paeh NU. Cek si Yahudi lamun hayang hancurkan Islam di Indonesia, hancurkan NU. Lamun hayang hancurkan NU, hancurkan pesantren. Lamun hayang hancurkan pesantren, gendrukeun antara ulama jeung umaro. Bagaimana masyarakat terpercaya ke ulama, bagaimana masyarakat terpercaya ke pemerintah jeung kiai adukeun. Lamun ulama jeung umaro geus teu menyatu, kira-kira rakyatna bakal makmur, bakal hancur. Sinfani min ummati idza saluha saluhan nas wa idza fasada fasadan nas. Dua golongan lamun damai-damailah masyarakat, dua golongan lamun pasya-pasyalah liurlah masyarakat. Siapa itu? Al ulama wal umara, kiai dengan pakulu,
kiai dengan pak camat, kiai dengan gubernur, dengan bupati, kiai dengan dewan perwakilan rakyat. Lamun hayang ngabangun negara, hayang ngabangun rakyat, maka ulama umaro bersatu, beriman sama dijingjing, berat sama dipikul. Ayo saling dukung pekerjaan. Umaro mendukung ulama, ulama mendukung umaro. Lamun gitu bakal hebat. Iya maya lurah ka kiai mawiridan we butuh beas ka aing. Cek kiai sia loba beas, loba anggaran, mun modar aing nu diteang. Aduh, lurah na lieur, kubu na lieur, ajengana lieur, masyarakatna bakal kabawa lieur. Lamun kabeh lieur ngaranna desa lieur. Saur Syekh Al-Hafidz Ibnu Hajar, lamun jalma daek ngarayakeun Maulid Nabi, memperingati waktu lahirna paduka nu mulia anu dasarna cinta, Allah akan memberikan dua kegunaan anu sangat hebat. Hiji al-aman fi dzalikal am, bakal aman dina eta taun Indonesia walaupun kurang begitu baik, banyak kekisruhan, banyak kerusuhan, banyak kebijakan yang tidak pro rakyat. Akhirnya pro rakyat marah. Ketika marah demonstrasi aksi, lalu datang penunggang orang ketiga, PKI bermunculan lagi, DI yang tidak mau Pancasila kembali berkembang. Maka itu adalah ancaman serius untuk rakyat Indonesia. Hati-hatilah para pejabat, hati-hatilah para pemimpin, jangan mengeluarkan kebijakan yang tidak menguntungkan terhadap rakyat. Jika para pejabat menjauhi ulama tidak diajak untuk membangun bangsa dan negara, kira-kira Indonesia bisa makmur moal? Kira-kira Indonesia makmur apa hancur? Maka tidak ada tawaran lagi. Saya sering menyampaikan dalam setiap ceramah, lamun presiden, gubernur, bupati, camat, lurah dina ngabangun negara tengajak ulama, apalagi nyapelekeun ka ulama, nyingkirkeun ka ulama, mengasingkan kepada ulama, maka pejabat seperti itu adalah pejabat yang tidak harus didukung dan tidak dipertahankan. Kenapa? Karena menjadi ancaman serius untuk negara kita. Jauh jadi negara maju, negara hebat, jauh jadi negara anu disesuaikan dengan harapan leluhur orang tua kita, yakni negara anu baldatun thayyibatun warabbun ghafur. Doakan pemimpin anu jalujur sing panjang umur barokah, pemimpin anu kurang jujur sing jadi jalalujur, pemimpin anu ngahajakeun dina ngaruksa rakyat sing tareh malalon modar. Sabab naon? Hirup oke pemimpin begitu mah kalah ngaruksak negara, ngaruksak rakyat. Negara urang, wilayah urang, diberikan ka pakuwu, Pak RT, Pak RW, urang doakeun barokahna ieu mauludan, mudah-mudahan syariat panjang yuswa nu barokah. Amin ya rabbal alamin. Dikit lagi, nomor kedua, saur Syekh Al-Hafidz Ibnu Hajar, lamun jalma daek mauludan dasarna cinta kepada mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa yang diberikan oleh Allah, wa nailul hawaiji wal maram. Allah bakal nyumpanan kana pangabutuhna, Allah bakal ngahasilkeun kana pamaksanana, Allah bakal nerehkeun naon kahayangna, tur Allah bakal maparin kamulyaan. Amin ya Allah ya rabbal alamin ya rabbi bil mus baligh maqasidana wa ghafir lana ma madha ya wasi'al karami waghfir lana ma madha